ndok sieun wae ndok ngalah diurang wae teh siap dek saberapa puluh ndok kasihin nah make jeung ndok asin coba nih tebak apaan bisa teh ngelayakan ndok gitu mah atun ngalayakeun ndok asin mah ripuh meureun kacugak panganten. Bebesanan Kang Ibing jeung Mas Sastro dirah-gerah ku bintang tamu Ajat Sudrajat. Ngejing perantos ngudang ki nujuk naon ieu teh? Wis, Mas Sastro sugan teh saha? Cumoon. Di mana itu, Mas? Nyetak kieu nya abdina teh kut ngangan anjing, huk anjing teh anjing ngarti ngalungit. Leungit kumaha tuh? Cumoon manawi kitu nya teh abdina teh kitu we, tadi teh ngudang kitu nya ngudang rulake. Ngancing abdin teu aya. Menawi ka dieu kitu tak bisi we ieu ngecemplung kana balong. Punten gitu pangubekeun gitu ieu mah. Is, monya kita tadi ge kuring mah di dieu nungguan balung eueuh anjing eueuh naon? Entong gitu atuh ieu sing ngawatosna we ka abdi atuh. Nyakeun ke urang teh aya ngabedahkeun Mas. Lah, Aduh, entek puku atuh abdi kedana meureun ngajantengan di dieu we meureun nya. lah da moali lah atuh bulan hareup ge dibedahkeun. Tanes ieu melak lauk naon ieu? Nya eta ari melakna mah ieu teh melak lauk emas. Cumuun Pak. Asa ente rumah abdi mah melak lauk. Is, lain lauk emas teh lain Mas Sastro lain Mas maneh. Cumuun jantenna ke kumaha teh cek Iya, Mak. Hah? Cek sia teh kumaha eta? Eta jeung swasia atuh. Cumuun ieu mah. Bapak gitu. Ieu nyata bapana abdi teh leungit deui. Sarua jeung anjingna teh kitu. Lain ieu teh Mas. Cumuun. Nyata kuring teh keresep ka balong. Cumuun kerajinan we nya ieu mah. Lain kerajinan, rajin meureun. Cumuun ta eta ngomong Urang teh keur melak lauk ieu teh Mas. Cumuun. Di pelakan kamari teh lauk emas. Di Cumuun. pelakan nilem. Cumuun. Beak kamari mah lieur, pelakannya betok. Waduh, entuk kira-kira eta bedog tiasa di balongan gitu. Ih, lain bedog. Di mana aya nu melak bedog? Betok. Cumuun oh ngabetok gitu. Ya, dari ku lauk emas tusuk beak ku sero. Taknya gitu sorok tiasa gitu nya. Aduh, entuk sami kita sorok. Mas lila-lila mah ku kuring dialungkeun ka balong. Cumuun kumaha? Lain soro, sero. Oh, cumuun janten. Sero teh nubekeun kana lauk lah. Oh, janten si lauk teh di kananku soro gitu. Nya, Cumuun. Terasa tuh mata. beak lauk di ari kieu mah. Lain eta Mas, eta jeung naon atuh di sisa? Padahal mah nya upami kitu mah atuh atos we upami ente resep anak lauk mah pelak naga di dinya ta. Jika anak resep eta. Sumuhun. Cumuun. Lain ai Mas tos di mana teh? Apa nabi teh geus ngomongna ka sia kitunya. Jantina teh abdi teh keur neangan anak anjing gitu. Lain. Cumuun. Ieu mah Mas cing atuh da kolot. Cumuun. Aya teh make sarung disinglitkeun ka luhur eta geuning ka handap teu make naon. Aduh kailapan ieu panginten ieu bogona we hayang ningal lauk. Ieu mah bogo dugi kaki ieu make hayang ngalauk. Apunten lah ieu nya atuh henteu sangti ieu. Cing atuh ngarakeun. Lain ieu teh Mas asa kebeneran ye. Wis kebeneran anakku mah. Heeh, urang wawuh tiba heula. Atuh cumuun pan urang teh tos lamun pan geus serapat karib kitu nya. Nya, emas jeung kuring teh bet diparengkeun rek bebesanan. Itu buku-buku sia mah make jeung aya naksir ka anak urang Is, gitu. lain kitu anak kuring. Ajat, kapan jeung anak emas? Oh, si ngajak paingan minang leungit eta urang anak urang si Ponirin. Lain ponira. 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 Oh, eta ingetan anak urang teh kitu da ari keleutik mah eta teh disebutna si Cenang atuh. Anak urang teh. Si Ponira si Cenang.
palingan eta budak kan mus-mus ngalungi teh jeung eta teh jeung anak maneh ya. Nya. Jeung sing ngajak. Nya. Aduh henteu sangka. Nu matak Mas. Kapan ari jodoh mah nya. Cemoon. Jodoh pati terus Rembang meureunnan Tegal, Pekalongan eta ge geus sararea buku loba hayang kasih jenang teh teh. lain jodoh pati Tegal Pekalongan ieu mah jodoh pati bagian Cilaka mah pan urang teh sanu terangnya. Oh, cemoon atuh iwati bapakna we nu nyaho kitu tah. Ayeuna teuing jeung Mas rek bebesanan. Lain kira-kira iraha urang hajatnya Masnya. Kayak kana entok waka anu ngeunah-ngeunahna ieu mah ieu. Kira-kirana ieu sing ngajak teh digawe atau henteu ieu? Geus hebat lah. Ah hebat kumaha isuk-isuk mawa tolombong cenah. Entok kitu ah. Nu bener ieu. Iya Mas eta teh budak teh geus maju. Oh janten geus majeng ayeuna mah. Iya. Ayeuna mah alhamdulillah. Tah, Urang tinggal ngabingbingna we nu jadi kolot. cuman eta kumaha tah budak teh kelakuanana teh? Ah geus lah bager. Wah nu leres ya. Is bager pisan. Anu basa ayeuna ke manehna nu nungtun anjing urang. Paingan nu Nya ngasuh ari ka kumitoaeun. Oh, jantena teh kitu meureun upami ngolok namanya meureunnya manehna teh. Terasna tak kumaha atuh. Lain ta urang teh teh rek aya hajat teh besanan Mas. Cemoon. Ieu teh anu kuring nepi ka bingung teh urang persiapan teh kudu rea meureun. Ih, nya kitu atuh. Ari hayang eta lebe Mas pangneangankeun lebe lah. Kayak ulah yo mending jigda teh asa jauh yo, jo lebe wae. Ai urang mah. Lain uing mah lebe teh ieu rek minta bantuan ngebedakeun balong. Nya henteu naon eta mah jadi urang ge loba yang lebe mah. Loba di urang ge. Jadi kieu ieu teh bener namanya. Ai urang mah kitu sifatna teh. Da urang mah ti awewe kitu nya. Tak ai maneh mah meureun lalakina gitu. Kita tong munah maneh wae atuh. Cumun ieu mah. Jadi naon atuh saking geus akrabnya jeung sia teh kieu ye urang mah euy lah. Jadi susah gitu tak ngomongna. Jadi upama teh mah maneh mawa duitna loba mah urang mah nya dulang tinaan dek gitu. Ai soal duit mah nuturkeun. Cumun. Anu penting urang teh salamet lain. Ya cumun salamet jeung ngeunah wae di. Entok salamet tunggu ayo urang nak terus nak loba utang mah aduh urang nak entok ngeunah. Terasa kumaha? Tah lain ana urang teh ye ai tanggal mah ku urang pan gampang nangtukeunana. Ieu kuring sok bingung teh neangan lebe. Lebena. Nya cing sugan Mas aya. Nah, aya rerencangan urang. Aya rerencangan urang. Saha? Si Tatang. Si Tatang eta mah udah we tanya, si Tatang mangalebean mah jeung budak mah cerdas, hebat. Waduh sagalana singket tapi tegas jeung ngarti urang srera. Tah, geus atuh eta lebena. Nya ngan hanjakan. Hanjaka kumaha? Wis pae. Ai geus maot mah keur naon atuh diobrolkeun. Cumun ieu mah ngenangkeun kitu. Beda we eta nu eta nepi atuh aya saurang deui. Saha tah? Eta mah nya untuk loba carita tah. Upamina ieu urang teh manehna diondang we ku urang. Nya. Tak pangawinkeun anak urang. Ih, deredeg sakedeung eta mah geus. Ka urangna teh ngeunah. Murah deui. Murah hargana untuk make jeung tinggi-tinggian. Eta atuh geus. Aduh, hanjaka dik. Kunaon? Kamari muntaber. Aduh, iya. Atuh riweuh aya lebe muntaber segala. Ya atuh upami kitu mah kumaha eta kumaha ujang we atuh. Aya di kuring ya lebe mah aya. Ya atuh upami aya mah tak saha tak kira-kirana. Lebe naming. Dah, yo si Naming. Nya. Anu kalotea. Ngan eta, aduh eta mah susah lebe teh. Kumaha tah? Gegeran. Wah, gegeran kumaha? Ih, ari emas. Lain gegeran ngungkul di gede amek. Jeung gede amek sih. Gede amek. Nah kumaha kungsi kumaha eta? Apan basakeun ngawinkeun anu ditongoh kungsi. Kungsi nya da urang Ari pangantenna teh pan nya. si sah teuing podo si Oim sana teh. Si Oim jeung si Nenden meureun. Nya. Oh, budak jalan caringin, Nya. maringin gitu dah, nya cangkring. Pan keur dikawinkeun. Nya. Si Ayi lakina teh inget ayeuna mah. Anu kumisan gitu teh ningan. Nya. Jermanna teh jiga Ambon gitu nih. Nya. Heeh. Keur dikawinkeun tah ku lebe eta, ku lebe naming. Cuma Padah meureunna si Ayi meureunting gede kumis ateu. Ateu. Runyah renyo pada ngabegegan pan dicabok panganten ku lebe. aduh, Ai panganten sarua gede ambek mah Gede. daro digabruk. digabrukan. Apa nu hajat riweuh da lebe papuket di panganten di dinya. Aduh, eta nepi ka kitu nya. Tah. Entong atuh kitu mah urang paun Sama. ke ayo gelut jeung urang tah si Aming teh tah. Anu untuna bunga eta kan. Nya.
Nya. Ulah Eta mah lebih eta mah riweuh. Sukan aya deui atuh pikiran ku Ujang. Neangan deui lebih teh. Saatah kira-kirana. Kuring teh asa boga aya lebih. Saatah. Ucup. Dah. Ieu jelemana halus henteu. Eta mah lebih geus alus we lah. Ngesip gitu. Eta mah alus pisan eta lebih. Heeh, halusna atuh urang ge kudu nyaho atuh. Ngan hanya ka jauh. Jauh. Di Irian. Weh, atuh kumaha urang ongkosanana, urang batan sakieu. Eta tuh aing mas kawin 5.000 ari ongkos lebih 2 juta. 2 juta pan Jadi bingung atuh. Jadi nanti kumaha atuh urang teh ieu teh tertulus wae. Nya eta sahanya atuh jadi bingung pisan atuh kuring teh teh. Nya saha tuh kira-kira mah kieu we. Ai Aya si Eman. aya Ngan tukang elas. tukang elas. Eta. Dek kumaha ke pangantena teh dielasan kabeh. Jadi budakna teu bisa molor kena. Nyeta teh bingung kuring ieu teh neangan lebih ge. Cung. Jadi lamun urang sakilo lobana lebihkeun ka eueuh. Nah iya Kaduhung teh lebih baheula nu pindah lain di fotokopi we nya. nya padahal mah nya lamun kitu urang teh perlu fotokopina we wungkul. Jadi kumaha atuh? Nyeta teuing atuh mas tak kumaha engke wae. Nah, gitu we atuh Ujang sambil urang teh kitu mikir-mikir ye pi tanggaleunnana Ujang bari ngapruk gitu. Nyata kuring ieu teh maksudna cicing didegek neangan lebih sugan nepi ka sore mangubak di balong pira ku euy jiji acan. Ya gitu wae. Ya Ujang mah sok kadi wae sok jiga bodor Ujang mah. Entok ngabodor gitu kieu mah. Pan urang teh serius ieu teh. Mangkina urang pan bade bebesana. Mohon lah. Kejadina kumaha ye kira-kirana ye? Keunai lebih mah gampang. Ya. Taina urang kawin teh Mas, urang ngawinkeun budak sederhana we nya urang mah lah. Ih, kedahna kitu atuh zaman kiwari teh pikiran. Ya. Urang mantong make jeung jiga batur lah. Nya. Layu eta Nangap ucep nangap bangsa Rolling Stone tong lah. entong Rolling Stone. Jeung ieu mah hajat ge di imah Mas we geus. Ya. Nya mending di imah Mas we mah hajat mending di imah. Tuh. Ulang hajat paman urang cenah urang di Jerman entong lah. Entong. Jauh. Entong lah. Komo make jeung hayang kadinya maka Nederland ah. Can eta Oh. mah entong lah. Kayak kira-kirana kumaha nya upami di aya memang aya entuk jauh lah entong di imah urang atuh. Aya nu gede. Di mana? Ya. Aya nu gede di Tegalga. Kumaha diupae dinya? Kedak Tegalga di Tegalan we urang Bisa mah. kan anak kuring kulantarannya tukang main bal. Bisa jadi aya didinya mah ripuh, Mas. Aduh nya teh nya keur kawin meureun keur ngona-ngona dor jog nyokot bola. Dor de main balnya, saya mah diajak main bal. Nya memang entong. Aku mangke Mas geus barang manten lah. Nya ieu kek lanan ieu entuk ngeunah ya urang ieu. Entuk ngeunah ieu. Jadi teh kumaha kira-kirana ieu? Teuing atuh da kuring mah geus keuheun ningali bunget Mas teh. Aing keukul entong gitu ieu. Kira-kirana ieu anu rek diondang kira-kirana supaya Ulah loba teuing Mas ngonang mah lah. ya kira-kira seberada sederhana tuh urang. 2 jelema ge cukup ngonang mah. Dua jelema. Nya asal buta we wungkul. Nya jemputak itu mendingan 10.000 cek urang mah. Mas 10.000 teh pek wada Mas nu hajat. Nya kitu Urang urang kuring mah teu pihak lalaki. nya tapi urang teh kudu pada mikiran deh da urang mah keadaan lagi yuk atuh saling ngarti we. Da Mas ayeuna sanajan Mas asal Jawa ge geus aya di urang Sunda lain. Cuma Kuring urang Sunda upacara teh urang teh upacara Sunda we Mas. oh nganggo upacara ngadat gitu. Upacara adat lain Oh ngadat. cuma anu make jeung diiring-iringan gitu. Nya. Jika festival. Paling-paling ayeuna teh meureunan upacara adat mah aya nincak nog. Wah, entong sieun we ndog malah. Di urang we teh mah siap. Deuk sabaraha puluh ndog asin. Nah, make jeung nog asin. Cuman eta apaan bisa teh ngalayakan ndog gitu mah. Atun ngalayakeun nog asin mah ripuh meureun kacugak panganten. Jeung teh di kumaha tak urang mah can ngarti eta teh. Ditincak we engke. Naonna? Nog Nog hayam. Aduh, ndog ayam gitu. Iya. Tincakan. Eta teh geus digoreng can eta. Atahna Oh, atahna tincak. tincak. Terus nyawer. Tah eta nyawer kunaon eta? Ish, ai nyawer mah ku bangsa beas. Waduh, atuh karunya pengantin beas diawur-awur. Meureunna engke katunggelan ku beas sakarung gitu kumaha? Saeutik. Oh, saeutik. Sakobokan ku beas. Gitu. Terus duit receh. Recehan tong ngahina kitu nya ge urang sederhana. Tong ku receh. Ku lembaran we. Anu 10.000-an gitu atuh urang kudu nempokkeun gitu. Tah, terus upacara teh aya huap lingkung. Oh, eta kudu ngahuap salingkungan gitu. Antong kira-kira sia mah teu entong gitu, ongko sederhana. Lain huap lingkung teh upacara nu ngahuapna mah duaan. Doan sugan teh sa RW gitu atuh Hmm, urang teu. Heeh. Terus
terus engke buka pintu. Nanti tadi geus melongo malah pantong geus melongo make kudu dibuka skala lah. Tah terus geus kitu mah beres, urang teh tinggal we hiburan. Tah, hiburan anak yo nya. Wah, Entong lah. hiburan mah gampang naon we engke saya aya. Entong Dan dulu. penting mah ieu mah hajatna. Nya Selamatna. Nah, selamatna tinggal selamatan, tapi kalau orang make karyaan make jung kayak hiburan gitu malah ada riur lah. Nya gampang kumang Nya. teh. Mas ah, Nya atuh, ya kuring di bisirek neangan anjing ngesoknya kubak tah. nya atuh. Kieu we atunya atuh jalan-jalan sekali-sekali ka urangnya. Di mana? Apa deh tadi kalapitan ini mah urang. Oh. Ayo atuh lah. Nya jung ya Mas jung. Eta bebasan Mas, eta sarung tong dikaluhurkeun. Aduh nya ieu pokok wae ieu sieun bogo we nu kaluar deui. Gimana ini teh ya sibuk ya entek pugu ya kira-kira nah teh kumaha ya coba eta pengaturan eta naton di panggung ya teh panggung di kamarin can anggus kene bae coba eta kumaha upami ya sekedap berita pengantin geus datang waduh ya celaka ya jeung ya deui ngaceting wae ya protokolna ya kumaha ya jam seberapa kira-kira anak neng gitu ya Atau siap Mas Atos. aduh Jam geus 11 kan. eta korsina ning kan babalataken kitu kumaha Sedap gitu deui ge diberesan. lain Mas. yang Tenang, suri itu lain tenang. tenang mana mau ayak tenang bari ka urang yang surikeun Pan Urang seueur teh- hansip tuh Mas Aduh, dikerahkeun. hancip tinggal hancip itu nepi ka mobil-mobil geus para antri kitu Tuh gereng. Mas tuh. mana aduh Pengantin. Ish, lain gimana masuk ngareluas gitu itu manu mawa pasaran emang disebut panganten aduh kira-kira atuh yeuh dontok sok ngareluas gitu ya coba eta jangan tadinya ta pangetakeun kursina atuh ieu ulah cicing Dah tos bae beres Mas, tos beres. beres we, tinggal tenang eta geuning sopnya juga belum masak apa-apa aduh ampun sok coba aduh nah itu tuh datang tuh lihat tuh nah bener coba Para wargi pi panganteneun pameget sareng kula wargi kalawan diiringkeun ku para mojang parantos sumping. aduh Wilujeng sumping ka rombongan Sepi, kula wargi ti panganten pameget sumangga calik di tempat anu parantos disayogikeun. nah itu coba minggir kaninya saeutik minggir atuh nah pak pasian jalan eta pak hansipna ulah cicing wae di dinya atuh karunya eta panganten andeupi ka jadi kitu Para wargi sadaya tangtos pada aruninga yen anu sarumping teh nyaeta pi pangantenen pameget. Ari maksudna nyaeta parantos kahartos ku sadayana. Kukituna sumangga gera daradad nya sasauran ka sesepuh ti panganten pameget ulah asa-asa mangga. Para mitra anu sami-sami kusim kuing dihormat. nampi urangna At Mas Sastro sakula wargi di dieu anu daduna budak na urang gitu langkung Cipayun sim kuring ngaraos bingah anu teu papadana cek babasanana dibandingkeun jeung Gunung Tangkuban Parahu oge kabinga sim kuring masih kena gede Gunung Tangkuban Parahu sim kuring Mas poe kagok bade campur ku bahasa Indonesia wae kumaha sia we para hadirin bapak sebagainya kokolot dari pengantin pamegat sanes di dalamnya perkawinan ini adalah merasa gembira karena hari ini
harinya yang ditunggu-tunggu oleh bapak atau Mas Sastro pun di dalam mengawinkan bapak punya anak yang lelaki. Di dalamnya kagumiraan ini bisa dibayangkan bahwa anak bapak yang diperjuangkan 24 nyawa sekaranglah tiba ada waktunya kawin atau pengantenan sesuai dengan jodohnya begitu. Bapak mengharapkan khusus kepada anaknya Bapak Ajat semoga menjadi apa itu? Menjadi seorangnya pemuda yang menjunjungnya kemajuan baiknya di dalamnya kampung atau KRT RK kita. Bapak dengan hati yang gembira yang mengusahakan anak dari kecilnya sampai gedenya tidak terganggu begitu sampaikan ke Ciling Tingcat dengan akan adanya anak kakawinannya. Bapak adalah sebagai kokolot dari selain daripada bapaknya budak, bapak juga sebagai kokolot kampung Bojong Cicir ini mendorong kepadanya pun anak, semogalah anak bapak menjadinya kemajuan picanton baik pemudanya maupun pemudinya, terutama di bidang olahraga atau keseniannya sehingga Jucung mencukup membawa nama bapak sampaikan nelanjang begitu. Para hadirin utaminya Mas Sastro, izinkanlah bapak dalam kesempatan ini memberikan pituah-pituah atau nasihat-nasihat kepada Ajat yang bapak cintai dan diharapkan semogalah kekuatannya, ketabahannya ada di dalam di dalam tawakalnya ada kesehatannya. Bapak di dalam hal ini, maaf ini kalau ngomongnya rada paciwah begitu, karena saking gembira terharu sampai pita gembira nyelak di Cikoro, sehingga bapak sudah melihatnya Ajat ini ada dalam kabagjaannya yang dipusti-pusti ditiupan sama bapak Ciletik, sekarang ada dalam kemuliaan kejenengannya, sehingga semogalah baik di dalam kehidupannya maupun dalam main balnya ada majunya, sehinggalah semoga terutamanya kagok ya bapak ngomongnya ya gembira teuing. Semoga sampai disaling-salingkan bapak ini sama hadirin, tapi tidak ada apa-apa karena kegembiraan ini kawunya hitung-hitung jadi bapak malum sudah tua, sehingganya semoganya kepada bapak itu dalam omongan itu meskipun budak tapi kokoloter, tapi tidak apalah, ini adalah gembiranya. Oke, nanti sebentar mau minum dulu sebentar, bapak tidak kuat ini sebentar mau dulu mau. Para wargi tah nusumping parantos cumarios kalayan pamaksadanana ku urang tantos kahartos. Salajengna sesepuh atanapi sepuhna pi pangantenen istri oge tantos bade cumarios tah manganyanggakeun ka Mas Sastro. Jadi nak urang ngomong gitu. Jadi kiyo itu para ngipu rejeng bapaknya, para sederek sakabehnya. Dina pamukaning papancat iya, sin ngabdi teh badhe ngaturaken sewu nuhun kak maraneh kabeh. Ngahiji kak saderek juru sabda saur urang diuk mah ngemsek gitu. Geus merek waktu kanggo sing ngabdi. Kanggo sasanggem dina corong iya. Jadi kieu mimitina. Menggah dina ngate urang gitu, monyet-monyet ting sereset. Lebetanan teh bingah teh bet kapencet isina mah ngerakeun pisan gitu. Ngerana teh sanesna ngahli bicara. Bahasana henteu buku, tagokna apuan,
tingkah lakuna henteu resep lah gitu. Mung ngukuran tanah karena ngajararangu atau telas gitu. Muga-muga ngipu-ngipu bapak-bapak rejeng barudak kabeh. Muga agung cukup lemburna jemar salakina gitu. Raos pisan Guntur Madu teh. Karagakan monyet putih, Bingah Amarwasana Suta Dimaja gitu ya. Apunten gitu. Bingahnya ya abdi ya. Keun teu kapalang tandinganana. Ya si Jenang atau si Konirate pun nganak gitu. Nah maneh apa henteu nginget-nginget karena janji rek mayar utang. Tos masinis kapungkur rek tuang anak urang. Nya eta si Jenang ngapunten utung rayeun sareng eta para sasapu sedayana urang ngeunah jadi bersih. Upami masrakeun naon kitu pun anak mugi-mugi diitekan ulang aya ngalengan kurungan anak urang. Cumuun sanes bade agul ku payung buntut gitu. Margina si Jenang teh gaduhna garihal, lontongna henteu parok, bobokok gitu. Sak panon carang-carang gitu. Kapakan gitu mugi kersa ngerokna bae ieu mah. Jantena teh kieu ieu teh. Ya anakna urang upamina geus ngahijina tuang bae ku putrana. Abdi ya kumpira. Urang ku kokolotnanya jadi putrana teh dituang ku kokolotna. Sakantenan gitu ulam 3 pingpong. Ya muun bade sakalian ditundukan. Sakitu bae heula ye ngomong tina ye carios. Carios pondok gitu. Pamina urang kapayuna gitu. Pilih manehna untuk ngeunah gitu nya di daharna. Eta mampu lah we. Duh urang teh ieu teh sepi anakan hiji-hijina. Di ngaranan si Jenang teh dak lengket pisan atuh. Dak kungsi abdi ge ngarasaan. Duh pun anaknya sing Bagja maneh engke lamun geus jeung si ieu nya jeung si ngajat maneh teh kudu daek we dahar lontong. Da eta mah ngayahna maneh teh. Atuh da ieu si Ajat teh di katelahna teh si lontong atuh maneh si Jenang. Jadi lamun dihijikeun teh sia teh lengket we, dong pisah-pisah gitu. Ngan bapak meureun olok. Jadi sakitu we ieu teh abdi teh cumarios aya suri aya setihnya. Ari setihna mah dari nanaon geus dipanteskeun geus diwawaas gitu ku abdina teh. Kumaha upami ieu bubar dosan gitu naon karyaan hutang teh. Bak. Jadina teh sedih. Mungkinang ieu kira aduh anu dahar anu nyumbang ku abdi teh geus disebutan titik anu 500 mah beulah katuhu gitu. Anu nyumbang 2000 mah maneh endogna sabeula gitu. Da dikir-kir ke maneh teh karunya ka urang. Coba geura urang ngamodal hanas ieu imah geus digadekeun. Duit mah teu meunang. Nah urang teh ditangalelang ieu barang-barang gitu. Da teu butuh barang urang mah makeceung aya cocokan. Segitu. Maneh cicing wae tuh protokol teh. Urang geus teu ngeunah kieu teh. Oh, atos Mas. Geus ai maneh mah colok ke urang teh jigana teh atoh. Mun urang kieu teh sangsara gitu. Mangga atuh ari atos mah kalik deui nya. Barora bisa dieu. Parsina ge eueuh. Para wargi, rengse urang nyaksian akad nikah, sawer, buka pintu sareng huap lingkung, salajengna urang sami-sami bandungan, nasihat. Nasihat bade disanggakeun ka sepuh panganten pameget nyaeta Bapak Ibing. Margi naibna teh kapaehan.
Oh, Bapak Sastro yang saya hormati, utamanya kepada para hadirin yang ada di hadapan saya ini. Sebetulnya kalau saya dimintanya nasihatnya adalah perkawinan itu sudah cukup. Saya kira itu sudah tidak perlu lagi panjang kali lebar kali luas. Di sini Bapak hanya akan adakannya berikan sedikit nasihat, terutama kepada masyarakat Bojong Cicir yang sekarang ada gitu menontonnya di dalam riungan ini, ataunya juga yang tidak hadir di sini. Terutamanya yang akan Bapak sampaikan adalah mengenainya kepada olahragawan dan seniman. Saya hanya titipkan kepada masyarakat Bojong Cicir di dalam menghargakan atau menghargainya seniman ataunya olahragawan, janganlah sampai kata paribasanya kalau sedang nanyung diugung-ugung, sedang punya nama dipuja-puja, tapi kalau sudah tidak punya namanya ataunya sudah hiren keaktifannya lalu dipopohkan dengan demikian saja. Inilah yang tidak diharapkan, tapi berikanlah penghargaannya kepada olahragawan yang dengan senimannya juga. Kalau sedang nanyung dipunyung, kalau sedang punya nama dipuja, kalau sudah berhenti pun dari namanya atau sudah tidak lagi nanyungnya, tetaplah diberikan penghargaannya ataunya kehormatannya, begitu sewajarnya. Ini adalah pentingnya yang Bapak sampaikan. Semogalah menjadi perhatian untuk masyarakat Bojong Cicir di dalam menghargai olahragawan, terutamanya senimannya juga. Jadi hargailah hargaannya dengan apa gitu, apa namanya, sewajarnya. Tidak hanya sedang boga nama saja, tapi meskipun tidak boga nama juga sudah jangan dipopohkan dengan begitu saja. Kalau ya begitu, kalau karena biar bagaimana sanes seniman dan olahragawan itu mengangkatnya nasib kita kepada mengangkatnya nama kampung kita kepada keharumannya. Jadi sekian saja nasihat dari Bapak, meskipun pondok tapi singkat gitu. Terima kasih. Jadinya orang teh meni ngerasa bunga gitunya etak nasihat menikah najep pisan kena atekna urang. Jadi sedayana teh urangnya kudu nganuhunkeun jeung eta kudu naon ditengkeun ku urang sarerea. Jadi eta teh nasihat teh memang bener nak gitu. Jeung nak deui urang teh naon kudu diperatikeun kok mau urang boga hajatan kieu. Jadi eueuh naon eueuh duit gitu tah kudu inget teh jika urangnya. Tah mung sakitu para wargi nasehate pondok tapi teu pararuguh rupina bakat ku bagja. Para wargi asa kirang afdol upami dina acara pangantenan ieu henteu sakantenan nyaksian acara hiburan. Atuh acara hiburan anu munggaran urang sadayana urang sami-sami break dance jaipong disarengan ku Juju Juwarni. Pak, permis atuh ajat mah bade main bal heula. Aduh, Ujang mantep buku. Pan iya teh hiburan teh kanggo Ujang. Nya upami kok wae hayang main bal sok sakalian tuh dina panggung. Ish, lain gitu Mas. Lain kitu kumaha? Kita meureun bakat ku cinta kana main bal. Oh, cumo. Siga urang we pan cinta pisan. Cumo oh nya tuh ieu kitu mah nya kumaha tuh urang terus nak ye? Nyai hiburan mah urang teh perlu teruskeun hiburan mah tuh. Janten teraskeun wae kitu Ya nya. teruskeun. Sok atuh teruskeun teh jaipongan teh, jaipongan lah. Jaipongan wae teh. Jaipongan.
Muda-mudi kiwari keur demam brigjen pacarkeun teh mudag ka zaman modern nyetel musik ngariung di sisi jalan susurakan ngigal bari jujung kira suku ngacung kalau jeung roroesan ari sirah dihandap dipake nahan seni barat ditiru ditarurutan Tuh, panali Jaipong ada teh disepatan naon Jat, disepatan naon. Tendangan penjuru. Aduh, nu lain-lain ujang ajat mah sanes nu ngajuru. Ye, Mas lu lain-lain mah. Cuman eta cenangan nu ngajuru. Lain nu ngajuru tendangan penjuru. Oh, tendangan penjuru dasar budak ieu resep anak main balnya. Nya. Tapi ayeuna naon tak atuh hiburanana deui ta? Kek hop Mas, kela Mas. Naon yo? Eta tak, itu saya itu tuh. Waduh. Itu entong ngigal di luhur kenteng atuh. Aduhnya atuh jang eta turun ke peupus eta kenteng. Aduh, urang mah jadi celaka deui we tak. Kumaha lamun rek jaipongan di dia dihanapun panggung. Ye naon kalau ka jaipongan luhur kenteng? Aduh, turun atuh jang turun. Eta tukang cincau tanggungan entong dibawa kana luhur tangkal atuh turun ke di dia dihanap dagangna. Astana, aduh, ampun. Ya teh kumaha aja teh Mas atuh itu kumaha? Lah ieu kumaha atuh keamananana ieu? Eta Pak eta punten anu ngusyuk tong dinya wae Pak atuh ieu menuju riweuh. Ieu keun cingogo we tadi dia punten heula nyingkir. Sanes balong eta mah baskom. Aduh, naon cek cepi jeung kaseutik ceng kaseutik atuh. Nyingka cing ieu haling mang tukang patri tong kecerek-kecerek di dia mang haling mang. Jadi kumaha ieu teh kagok atuh nu jaiponganana ari kieu mah. Lah eta naon teh anu ngalut-ngalut itu mobil make arah suka dieu. Ieu ngumah mobil mah sanes di dia itu paling wetan. Aduh, nah ieu nya kesalahan wae ieu jadi riweuh kieu ieu hajatan teh. Ya hanapun panggung ada ngumah mobil, aduh riweuh pisan. Kumaha ieu teh atuh? Ah, ieu mah teu bisa dicarek jigana geus teruskeun naon ieu kira-kirana ieu. Nya naon kayak awas lamun teu tartib ieu. Eta teh geus tarik kali kana kenteng turun. Turun jangan turun kase bisi maneh dibledok sia ku urang. Mas ulah kitu Mas, eta teh aya. Atuh na jadina urang keul atuh. Ye, geuning itu nu ngigal talin budak lebe geuning. Paingan tadi maneh ngetik tak tuang. Turun panaming. Paingan teh tak tuang mungeun kala ka engkla-engklaan didinya. Turun sia. Setengah gitu ka sepuh teh cing panaming turun. Cing teh turun bandring jang. Itu kalau itu boga kayak rahasia make kiih didinya. Ieu mah kumakeun wae Mas keur gumira. Ayeuna naon hiburan teh cik nyai protokol. Nah, ieu si nyai kan nyengek wae dina juru maneh sok Tidak kalah kapase ya si Mas mah. sok atuh kadinya naon deui ieu ayeuna hiburan. Rupina para wargi, Mas Sastro sareng Pak Ibing teh dinten ieu mah leres-leres pakaulan. Masih seueur keneh hiburan anu tiasa disaksikeun ku urang sadaya. Para wargi nyanggakeun lagu senja di desa bade kapidangkeun ku Nova Mardiana. Iya hiburan teh Mas. Hebat. Senja hujan mulai reda, nyamannya rasanya udara desa. Anak-anak yang gembira melepas telahnya bernyanyi.
Kunaon, Mas? Ish, kunaon ieu teh, kunaon? Aduh, sugan teh kopi. Naon? Mas, gelo siap. Oli kakan dadina teh. Nah, atuh sok teh kira-kira, Mas. Tak saha anu eureuk kitunya. Nyeta atuh duka teuing ieu teh. Tak kunaon? Ieu teh, duh. Tah keur gugup kieu yeuh, arek nyeungeutkeun udud curug di beuleum, arek udud dipiceun. Aduh. Jadi peuheur kieu ye jadina teh nya. Aduh cing lah, naon deui ye bagi ieu we ngahibur ieu ye sumut ye henteu ngeunah ye. Sumut teu ngeunah ye. Ieu teh jadi gugup kieu ieu teh. Aduh, ampun. Lainnya kieu geuning dahar oli mah nya. Itu anu masak atuh deui kumaha atuh? Lebe turun tina suhuna anu masak di luhur. Cing turun. Turun sia bisi dikemplang sia urang. Kumaha asa teu pararuguh pisan atuh ieu teh. Nu lain-lain ieu pemain band punten. Ieu, punten ieu. Eta nu dicepeng teh geuning sanes gitar cukil. Sok turun gentaskeun. Palingan eta nu dia dapur ribut cukil ka babawa ka dieu atuh si teh nyerahkeun gitu atuh. Ieu kumaha atuh da geus rupa wae. Eta keur naon atuh garpu digugup ka panggung. Itu aduh keur. Keke Mas, ieu paingan oyang ieu panggung. Tadi nu dihandap baledog tah. Naon eta? Kita ku saya ngara gaji panggung. Turun. Ieu bebenjit nyaannya, ieu bebenjit ieu. Engke geus ngeusan. Panggung mah dikakat lain ayeuna ngira gaji. Sok geus haling ieu haling. Sok budakna ka ditu, budakna ka ditu eta tukang es deuk naon atuh ka dieu asup dia atuh. Ieu kumaha atuh rupa-rupa wae atuh. Pak, Bapak eta tukang cukur pun ulah nyukuran di dinya, Pak. Eta kagokeun hadirin. Ieu kumaha? Tos atuh nu sasalaman eta tong terasi dengkek, atos wae. Itu tamu jeung tamu sasalaman. Itu ka mana ka penganten sate tak jadi ngalungit gitu. Aduh, henteu ngeunah ieu eta parantos atuh parantos. Eta jeung tong jeung nyakuan emping atuh. Atos cekap ieu nu sanes teu acan kabagian barangakan. Sok. Tos Sok, mangga nyai protokol naon eta teraskeun teh hiburan teh. Mangga. Tapi Mas Astro sareng Pak Iping lungsur heula ti panggungnya. Lumur kumaha? Lumur kumaha? Atuh da ribut wae ya. Atuh da teu ngeunah ieu aduh. Nya sokeun atuh turun lah sakedeung lah. Eleuh palawargi masih aya keneh hiburan teh. Bari ninggal hiburan, para wargi tiasa bari ngaleueut saaya-aya. Tos disuguhan naon bae ieu teh Mas? Lahang. Lahang. Nya naon bae di luar da sederhana atuh lahang kok parakan kumarane. Terus naon deui Mas? Tah ieu aya tak jerukna we wungkul gitu nya. Kulitna kumarane dahar. Atuh kieu we aya namanya Masnya. Para wargi urang diajak joget. Diajar joget. Hebat. Ieu mah joget mah geus karesep di bubudak gitu nya. Da ngeunah atuh joget teh. Ngeunah atuh sok joget mending ge. Laguna teh Mas Cir Gobang Gocir. Tah bade disarengan ku Ajis. Aduh, cing gobang gocir. Waduh, ieu mah cir gobang gocir. Nyangakeun. Gobang gocir, cabe berem lada, cinggera taksir, baju berem saha. Cir gobang gocir, cabe berem lada, cinggera taksir, baju berem saha.
Upami joget ye maju ke hareup disebutna naon Jat? Offset. Sane satu labu ngaranna. Mas mah. Keke masuk pula masuk. Cuman, Hop. cuman kumaha? Ya anu dangdut tukang kenangna saya. Saya si Udin ya. Ya kumaha ieu teh? Naon kitu? Yen ditakolan lain kenang geuningan eta sirah budak. Budak nya eta anu. Tingali budak nekeun ka ngagoler. Aduh, geus atuh enggak sanak dia ka pos kantor atuh. Lain ka pos kantor ka dokter meureun. Eta atuh. Ieu teh kumaha atuh aya menang nepikeun ka paingan kenang beb-beban da meureun sirah budak ieu teh. Budak sirah budak. Mun ti tadi ditenggelang lho nya. Nya itu Ari ieu kumaha. nyanyi ngeunah kocir teh nya budak hulu budak benjuk kita ieu. Nya aduh aya wae atuh kumaha ieu teh. Atuh salah tandake kan nya buru-buru lah bisi kumaha onemna. Kumaha onam. Oh cak eta. Kumaha onem. Nyata bisi taeun gitu. Mah eta tukang patri rek naon jauh deui. Astagfirullah. Maknya ieu ulu budak di patri. Cing atuh sing karunya itu kumaha atuh. Cepi-cepi atuh. Jang eta tukang balon tong naik ka luhur jang, turun jang, turun. Buru-bu eta budakna panggu ulah atuh pasingan ngaleueut ulah ngaleueut. Ibu punten tabu anu ngalarian sanes baki kita geuningan drum. Duh, taekeun ka luhur. Paingan tukang drum keleuwehan ieu drumna dipake cikopi. Aduh, bu gentos bu. Gentos. Kumaha? Ieu teh kumaha nepi ka riweuh ieu? Bu, ampun ieu mah. Punten tah anu ngomah mobil cek abi kita tadi atos. Beres itu jauh di oplet. Itu bade naon bage turun mesin di dieu. Ngalih. Copinya ya nyuunkeun peratosan barudak ulah endek-endekannya, ulah endek-endekan dina etanya dina organ aduh. Nah, lain budak sama kolot geuningan. Ya teh beda huluna buta gitu atuh. Bu, ieu mah cing punten turun. Tapi sakedap ya ieu. Sekedap. Iya kado ti saya ti hanggul. Aduh, nya ieu atuh ieu kaberat-berat ieu teh da moal ngabangun atuh. Cepi engke deui atuh ieu bapana geus liur ieu. Tak budak keukeuh nyapot cau deui atuh. Cau kan dua siki deui teh. Ampun ya mah hajat. Meni asa rariweuh pisan. Ya rombongan naon, Pak? Kuda lumping. Moal nangap kuda lumping moal. Naon di atuh puguh-puguh. Entuk kedah we kuda lumping entok gitu maneh. Apa eta teh terus terang kabuktina besan maneh. Oh paingan atuh itu nyada kuda lumping. Bangke demonstrasi mah dina acara ulah nuang gelas ayeuna atuh. Jeung di panggung lain di dapur kieu. Ieu naon? Ieu paingan gelas lalu hitam. Melak selosin kali 3 siki sia teh kumaha ieu teh? Dihakan ku kuda lumping. Wah, ampun pisan ieu mah riweuh. Aduh, tak kieu ya bingungna teh. Sik teraskeun ya hiburanana ieu. Sok nyanyi naon ieu enak nyanyi. Aduh, ampun. Para wargi sok sanaos barijeng ribut di pengkermah. Tapi urang teh jaipongan atos, ngadangdut atos, teras Nova oge atos atuh ayeuna mah urang sami-sami ningal Toto Salmon. Bade midangkeun laguna Sang Kuryang. Nundu pamengalu buka tabir purbakala riwayat priangan ibu nanenang malam dipercinta oleh putra. Para wargi, acara salajeng nama bade kapidangkeun hiji acara anu paling dipikasenang ku panganten pameget nyaeta Cep Ajat Sudrajat. Nyaeta acara kasidahan bade kapidangkeun ku Rosita. Judul laguna Cap Cip Cup.
Aduh, rupinanya ieu tos ieu gitunya urang teh sedayana terus ningal kesenian yang rupi-rupinya aya ngejogetna atuh aya keronconganana atuh aya naon teh benak gitu tanya. Tapi ieu kaayang urang teh teu acan sumping wae ieu. Naon? Aduh, meuni ieu mah boga besan teu ngarti pisan. Naon, Mas? Naon? Cuman apan di daerah abi mah geus biasa tradisi. Naon teh? Upami aya kikieuan sok make kuda lumping gitu lah. Oh, nya. Nya. Mangga kumaha Mas nu boga hajat tah mah. Teu muun, tapi urang teh kedah dibantu atuh dugi ka pasedek-sedek wae kieu ieu atuh. Janten ieu kecopi gerak panggung saking agengna janten ngawitan. Kieu tuh Mas urang gedean heula panggung ayeuna sempet mah. Aduh nya moal atuh ieu teh kumaha pikiran maneh nya. Ieu mah atuh saya ieu budakna dibalang-balangkeun. Karunya atuh. Cuman maksud urang ge musina mundur gitu. Kieu tuh urang kumaha mun panganten urang pinah we. Lah, panganten itu geus ngantuk kitu kumaha ieu teh. Ya jeung sasalaman pada engke deui atunya kayang teh. Ya mah terus we sasalaman japa urang keur ngomong, ya lungun ranyong pisan meuning aya anu kana hulu segala tuh. Da eta marukan jenol dina benok teh marukan leungeun meureun. Nya meureunang kitu samarokna endok meureunnya. Aduh endok buku ya. Tak atuh ayeuna kumaha ieu teh jang ieu. Naon ayeuna atuh teh? Ah, duka atuh ye nyangakeun nya ieu. Nya ieu naon ieu? Tenang Mas, tenang. Pokoknya kaseneng Mas Cuma pasti aya, mohon. Jadi aya Aya. Ya teh kasenengna pun anaknya, Mohon. kasenengna urang Mohon. gitu nya. Nyai mah henteu resep meureunnya kan. Henteu, Henteu nya entong gitu kudu resep we gitu kayang teh. Resep Kang Mas. Nya lamun bisa gitu, di sakalian gitu. Mang pangmumung aya lebe gitu. Ah si nyai masak rupi-rupi ka teh. Ya teu naon, Mas. Sambung doa we. Ih nya urang teh gitu atuh geuranya tiba heula teh nya. Oh tiba heula si Satro teh nyorangan we. Ya si nyai nyorangan ka deuleukna teh. Tah, muga kadenge tak si Ujang, si Patah kumaha tah kitu. Geus kitu mah. Cenah aya wartos ieu paingan si Ujang teu bisa hadir. Kunaon? Cenah mah teu damang si Ujang Oh. teh. Paingan nya kita ngarep-ngarep sugan aya kadona ka urang. Henteu sumping. Atuh Mas urang pungkasnya ya acara anu Is tong make jeung make acara- diparas kumaha eta make jeung diparas. sanes diparas Mas, ieu teh acara hiburan anu pang akhirna gitu. Oh, jadi teh Mohon. penungtung gitu. Mohon, penungtung. Penungtung. Jadi acara hiburan mangrupi kuda lumping ya Masnya. Nya. Pidangan ti Sangga Buana Group pimpinan Nenden Juheni. Dah, keprok sing tarik keprokna. Lima ka resep Mas Sastro yo. Terus manintan eta mah, terus. Keprokna sing tarik. Tuh, keprok. Aduh, dugi kaku gulingan gitu ta. Nah hebat atuh. Ya, ayeuna nuju ngakan huut ta. Nuju ngakan huut. Aduh, beling dilegek. Nah, hebat. Tuh nya terus katingal terus sedayananya keprok deui. Aduh, upami abdi mah nya rajin, upami aya main kuda lumping keprokna teh hebat atuh. Allah tuh leungeun nu keprok dihakan tuh. Tuh. Wah, aduh. Eta budakna atuh, tapi ulah eta leungeun kadeh tuh. Nya, tah ayeuna tadi teh perantos kuda lumpingnya. Sanu jadi kudana ayeuna, sanu rek jadi kuda keprok. Sugan aya tuh. Ieu mah nya gembira gitu ta urang teh. Gembira gitu. Aduh. Geuningan Mas dah capek hajat teh nya. Combong atuh. Lain heureuy ieu mah hajat teh. Jadi nak kieu jang ai kitunya Mas teh lain naon hajat tinggal hajat urang teh aduh gumira tinggal gumira make tenaga pikiran tapi tetep ieu teh sebenarnya mah jadi kapaksa gumira teh Kunaon? nya ujang teh sih ngerti atuh urang teh bebesanan teh entong antara budak jeung budak urang jeung urang tapi kudu gotong royong urang teh
Ayo utamana mah dina soal biaya. Eta ku keukeuh. Ah Mas ieu mah hitung-hitung milu gumira urang teh nya. Ih gumira tinggal gumira mane mah Atuh Mas, bisi wae anu kasebit nami kasebat ngaran, bisi aya nu teu keuna. Cumohon atuh. Urang teh ulah kirang-kirang ngapunten. Cumohon atuh. Da urang mah sakadar heureuy nya Mas. Cumohon atuh. Ieu mah ngahibur. Tah kitu we atuh ieu mah Mas mugi sing janten mangpaat kasadayana. Ieu mah hiburan da sanesnya anan. Hiburan ngarah gumira kerjasama antawis seniman sareng olahragawan kitunya Mas. Laras pisan. Gitu iraha deui urang teh aya waktos nu urang kotbang di sing maju seni kesenian seni sing maju olahraga di urang ge sing maju nya Mas. Iya kan. Gitu. Jadi urang teh sekali deui atuh ka para olahragawan utamina komo urang teh entos bungahnya eta naon kecintaan urang senajan ieu Pak Sastro teh ukur maku hajat. Jadi tetep we ate teh gumira kitu nya. Ieu teh lain naon dirusuh-rusuh supados arenggesan gitu baralik. Nya eta utamina mah ieu teh Pak Sastro teh rek ka Jakarta ieu teh. Bade nonton bola. Tah sumuhun atuh ari kitu mah permios Mas kasadayana ieu. Sakali dinyunkeun diapunten mugi agung cukup lumur jemara pangampura kasadayana. Mangga urang tutup we manyangakeun Ibu protokol. Para wargi rupina mung duwi ka dieu bebesanan Mang Ibing sareng Mas Sastro. Disarengan ku bintang tamu Ajat Sudrajat. Mugia Ajat Sudrajat sapara kanca sing langkung majeng wilujeng kantun wilujeng patepang deui dina acara anu sanes.